Pupujian Abdi Milari Pangarti. Abdi Milari Pangarti, supaya bisa ngabakti ka Allah Pangeran Abdi, nu ngadamel diri Abdi. Sim abdi hoyong mangpaat, pikeun kasasama umat, di dunia tur di akhirat, jadi jalma nu salamet. Amal nyante kana ilmu, amal sepitina ilmu, ganjaran moal pinemu, balu karena kenging bendung. Abdi milari pangarti, supaya bisa ngabakti ka Allah Pangeran Abdi, nu ngadamel diri Abdi. Sim abdi hoyong mangpaat, pikeun kasasama umat, di dunia tur di akhirat, jadi jalma nu salamet. Amal nyante kana ilmu, amal sepitina ilmu, ganjaran moal pinemu, balu karena kenging bendung.